Ah, ngopi ah di saung. Aduh, bangun nikmat. Ya, mantap sih kan teh ya. Aduh, aya si Ajis molor deh. Yes. Udang, Jis. Ye, udang. Terus berang. Naon sih, Nos? Udang seberang. Heeh, sok engke udang ah, ada ieu tunuh rumah keneh penting si gadang. Naon? Udang. Heeh, engke tunuh. Ah, tuh naik sare mah di imah we atuh. Heeh, Di saung. Heeh. Penting geus gadang ah tunuh. Aduh. Ah, mantap. Kopina eh rokona ya. Ih, teu kabawa geuning rokona ge. Duit euweuh di teu kabawa. Ah, ieu mah kudu balik heula atuh meureunnan meuli heula rokok ieu mah. Ah, Jis rek kene euy. Jis. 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 Ah, Udang. Heeh, heeh, heeh. Ini geus beurang sih teh. Nya, ah. Oh, engke udang ah. Eh, malah nih rek kasorekeun. Oh, engke lu tunuh geus gadang aja. Eh, kadang wae itu teh. Kopi tapi euy. Ah, segar euy. Jis, nuhun Jis. Duh, mantap kopi ada. Lah, ya kopi pihak usaha deh. Jis, udang, udang, Jis. Naon sih ih asa riweuh aing ah naon ieu Iya, teh. kopi beak bisa Ah, kopi-kopi naon ieu teh ah rieur sia mah. Tingali ya. Teuing ah rieur ah. Sare Eh, tunuh. udang lah ya, udang. Tunuh ah aing ah kopi-kopi ah. Iya, tinggal pihak usaha ieu. Heuh teuing teu nyaho atuh. Ah, mau ngopi aing teh tadi ge sare ah. Ah, aing kudu meuli deui meureunnan ieu mah euy ah. Apa sih pok teh saha teh. Eta si Ajis molor ku mingkos bangke maneh mah. Urang geus ka dieu dua kali can hudang-hudang. Sugan bangke maneh mah. Ye, hudang Jis. Naon sih lah rieur. Hudang, hudang, hudang. Heeh, rek udang ke. Oh, Sok kos bangke molor teh tuh. Maneh mah ieu ngudangkeun aing ah sok we atuh ka mana ah tunuh. Mantap. Ih, poho deui eta duit teh kabeulikeun dikena udud. Aduh, atuh meuli heula meureun atuh. Duh, jelema can udang-udang keneh. Jis. Jis. Ah. Udang tuh. Heeh, sok aduh Eh, tadi gosok. Yuk, antar orang ke kebun bantuan lah. Ke kebun heeh engke nyusul urang. Iraha. Heuh engke sok teu heula lah. Ah, tahun hareup meureun. Tunuh keneh euy sok we lah. Engke nyusul urang teu heula. Kopi tapi jelema sare tapi kopina aya deui euy. Keun ah. Ah. Seger. Ah, ngacis. Nuhun, nuhun. Engke nyusul. Udah des aya, kopi aya. Aduh, mantap. Ajik sia. Iya kopi usaha deui. Benar-benar si Ajis koplok jelema teh. Aduh, aing mah. Awas ku aing bere pelajaran sia. Ayo kopi aing goblok dibeakeun atuh dah. Sia, aing bere pelajaran sia goblok teh. Urang sia, goblok si mah. Kopi dibeakeun sia. Cuma bajur wae. Kopi tah beak tah kusaha. Aing teu ginum sampe alon ge. Geus kusaha atuh peraku ku jurik. Teuing atuh. Ya mah. Ah, sia mah main bajur wae mana baju eueuh deui nih. Aing beak tuh duit atuh tuh aing teh yang meuli kopi. Ah, aing Wah. Tungguan aing meuli kopi heula nya. Ah, masih awe ah. Aing naon goblok teh, aing teh salah teu minum teh naon oge. Ah, apas anjing ah. Eh, Adis hudang euy. Kunaon eta baraseuh? Heeh, si Nos nyata eta jeung doseak we manyur aing teh nyaho majar teh nu ngomeakeun kopi cenah. Aing teh nginum-nginum acan karek hudang. Goblok ieu teh jadi baraseuh baju urang tuh. Ah, balik heula nya. Ah, oh tuh aing jug-jug. Heeh, salin lah, baseuh ieu baju ah. Oke, oke, oke. Goblok ieu teh ah. Aing. Oh, Tunduh keneh manyur di ah. Eh, Mang, ada hati-hati, Mang. Heeh. Aing minum kopi euy. Aduh. Ah, kumaha lah. Ya udah tapi euy. Pasti nu si Mang Ajis. Ah, sakali ah. Sedap euy. Aku itu jelema teh euy. Goblok teh. Eh, kamar jelema deui euy. Goblok teh jelema teh ka mana eueuh deh. Kunaon, Mang? Kopi beak, udut beak deh. Eta si Ajis teh meakeun teh kopi 2 gelas diinum. Rokok ayeuna eueuh deh. Goblok teh si eta mah. Kopi teh nu si Eros teh ngan. Ku aing. Naon jar, harewas-harewas jar? Hah? Harewas naon? Ku urang, Mang. Kopi duyup jeung di sono teh. Kumane goblok anjing sia. Siap aja. Ai sia nu hakan eta udut jeung eta sia. Ah.